Mang, benernya Mang, ayeuna mah karasa. Karasa kumaha Jang? Karasa Mang, keur sakola teh bener-bener ayeuna mah kapake Mang. Baheula teh sok baris berbaris Mang. Aduh, sok latihan pramuka nya Mang. Diajarna bener-bener. Ayeuna mah karasa dina kahirupan urang teh Mang. Nya pasti karasa, anu ngaranna guru mah pasti ngajarkeun anu bener Jang. Heueuh Mang, bener guru teh. Pahlawan tanpa jasa teh bener. Sabab dina kahirupan urang teh kapake ayeuna teh Mang. Nya heueuh pasti atuh. Naon atuh guru, da moal mungkin atuh guru ngajarkeun teu bener mah Jang. Heueuh. Aya contohna kumaha Jang? Tah ayeuna Mang. Lamun urang arek ka pom bensin ge Mang. Ngantri Mang jiga baheula urang baris berbaris ngajajar. Aya-aya wae. Heueuh urang ge araraneh Jang. Ayeuna mah euy meuli bensin ge kudu ngantri. Pusing Jang.